Lah teh nya nepi ka ayeuna angeul we nya. Aya nu bageur, aya nu jahat. Eta meuli ka atuh eta mah nya. Anu jahat mah akhirna ge eleh. Aya dah eta teh eueuh. Dina kumaha eta nya Gusti Allah mah beuneur euy. Maha adil. Aya kanan, aya kiri, aya jahat, aya baik. Eta dina critana ge heueuh, aing bagian lain eta teh. Bagian gorengna. Ka pucukna eta teh. Ayeuna lumung surut di bumi eta si Aki di Padepokan eta. Lugai munur. Lugai lah ya merenang. Salah dek. Cenah lugai munur apa? Lempang abdi. Barang bisa tengahin marga alas pinggan bingat salah. Patap ong laung pacemohok jomok anu jeng tadi kardia anu kerluman pak. Kaget dua nama. Rewas dua nama. Hampir geus teu pati wawuh pan. Alhamdulillah teh. Alhamdulillah teh. Apaan teu papangi. Dana mana ya tuh. Kadeh. Pulang kamari di dia tadi bayar gaji aku aing. Sing ngarti wae lah. Gantengan waruri. Gantengan waruri. Tah gitu Bang Di. Duit mah kuasa. Ya. Kuasa lu itu mah. Wah, maruli wah naon. Tadi anu ganteng, dak ku duit. Jadi maruli nu ganteng. Oh, dipaksa teh. Tah gitu aing. Sok sanajan geus ngejedig. Kalau itu, kalau panggilan anaknya, mau. Mau wangkong, nasi muka rongkong. Dah, mani. Abdi, kardia, juraga. Kan gitu, maru, ada kardia. Lemah lembut. Lemah lembut. Nurani, anu bersih. Hanap asor. Hanap asor. Hati dipikir-pikir juga urang jeung maneh. Urang mah suara tari duari pertas betul. Bibinya mah leuleuh. Bener. Ieu mah lain rekayasa ieu mah. Original. Heeh, nu bedana editan ieu mah. Nu bedana teh eueuh kumisan anu ngejedig. Geus kumaha euy? Ge ka mana man? Mana wiraga mun teh bahasa abdi mah. Heeh. Bade sejamur ah. Karorompok. Berarti mana yang mau harta bana, emas permata atau ada gitu mah. Wah, sok loba macam-macam sia kaik bahasa maruli anu sempat sengor ketentang itu, Pak.